Bismillahirrahmanirrahim. Saparantosna kamari nyarioskeun betapa nikmatna kematian jalma mukmin. Timimiti dicabut nyawana nepi ka disambut ku para malaikat. Terus nepi ka dibaturanana di jero kubur ku amal soleh anu dirupakeun sebagai lalaki kasep atawa awewe geulis. Etalah cita-cita urang kabehan ge pasti hayang nama seperti kitu. Qala alaihi salamu parantos ngadauh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana min akhlis saqawah, sareng upami eta jalma teh kalebetkeun jalmi anu cilaka, fa idza hadarahul mautu, maka ketika datang ka eta jalma ahli cilaka teh kematian, nuzila alaihi malaikatun, maka bakal turun ka eta si hamba teh malaikat-malaikat minas samai di langit. Wa ma'hum libasun minal adabi, sareng eta malaikat teh bari nyandak pakaian anu berupa siksaan-siksaan. Naudzubillah min dzalik. Disambutna ge jalma nu cilaka mah ku pakaian anu pinuh ku siksaan. Fayajlisuna ba'idan minhu, kemudian eta para malaikat teh cali rada jauh ti eta mayit teh, embung ngadeukeutan mayit teh. Summa yaji'u malakul mauti, kemudian dongkap malakal maut. Fayajlisu inda ra'sihi, kemudian cali eta malakal maut teh dicakeut sirahna jalma anu cilaka. Fayaqulu, terus ngucap ieu malakal maut teh, ya ayyatuhan nafsul khabisah, wahai ruh anu joreh, keluar anjeun kudu menuju kana siksaan Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alaihi salam, ngadauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saparantosna ieu ruh anu joreh teh dipanggil dititah keluar ku malakal maut, fatufariqu ruhuhu jasadahu, maka papisahlah antara ruh jeung jasadna eta si hamba. Fatastakhriju ruhuhu min badanihi, maka keluar eta ruh teh min badanihi tina badanna, kama yastakhrijus safudu minas suqil mablul, seperti dikeluarkeunana besi tusukan tina kain wol anu baseuh. Ya Allah. Fa idza kharajat min jasadihi, kemudian sanggeus keluar ieu ruh ti jasad jalma nu doraka, la'anahu kullu syai'in laqiyahu bainas samai wal ardi, maka bakal ngalaknat ka eta ruh sakabeh perkara anu manggihan ka eta ruh di antara langit jeung bumi. Fayasma'uhu kullu syai'in illa saqalain, maka eta laknat anu ditujukeun ka ruh anu joreh teh ka kuping ku sadayana makhluk kecuali jin sareng manusia. Fayas'aduna biha ila sama'id dunya,
Kemudian para malaikat teh naik ka langit bari mawa ieu ruh jelema jore teh. Fa idza wasalu biha ila sama'id dunya, maka ketika nepi ieu malaikat anu mawa ruh teh ka langit dunia, ughliqa dunaha babus sama, maka dikuncilah ieu pantok langit anu panghandapna teh. Teu ditarima ieu ruh teh ku langit. Fayunadi munadin min kibalir rahman, maka aya nu ngagero ti arah Allah, rudduhu ila madja'ihi, balikeun deui eta ruh teh ka tempat jasadna ngagogoler. Masya Allah. Ieu kajadian teh ku Allah diabadikeun dina Al-Qur'an surat Al-A'raf ayat 40. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kadzdzabu bi واستكبروا عنها تفتح لهم أبواب السماء. Sanyana jalma-jalma anu ngabohongkeun kana ayat-ayat kami saur Allah, wastakbaru sareng menyombongkeun diri anha tina ayat-ayat Allah teh, la tufattahu, maka moal dibukakeun lahum pikeun eta jalma abwabus samai, pantau-pantau langit. Ieulah kisahna tadi. Selain teu dibukakeunana pantau-pantau langit pikeun jalma anu ngabohongkeun kana ayat-ayat Allah jeung sombong teh, wala yadkhulunal jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, sareng moal diasupkeun eta jalma anu ngabohongkeun kana ayat-ayat Allah teh sareng anu menyombongkeun diri na ka Allah, moal sama sakali moal diasupkeun ka surga nepi ka onta asup kana liang jarum. Apa teu moal mungkin onta asup kana liang jarum, paling ge jarum asup kana beuteung onta. Wa kadzalika najzil mujrimin, nya kitulah Allah masihan pembalasan ka jalma-jalma anu migawe amal jahat, amal jore. Ya Allah, mudah-mudahan urang mah dipasihan rahmat ku Allah sehingga orang daek ngalaksanakeun amal ibadah. Naon hese nasih hirup di dunia ngan sakedeung urang tuturkeun parentah Allah supaya hirup urang salamet dunia akhirat. Saparantosna ieu ruh dipiwarang dibalikeun deui ku Allah ka tempat ngagogolirna jasad, fayaruddunahu ila qabrihi, kemudian dibalikeun deui lah ieu ruh teh ka kuburanna si jalma. Fayatihi munkarun wa nakirun, kemudian daratanglah munkar nakir ka eta ruh anu keur ngariringkuk di jero kubur teh, bi ahwali ma yakunu minal ahwal, bari kayanana teh sieun sareng pikasieun.
emang kumasih makipikasieun atuh bayangkeun bae wa sautuhuma karradi suarana wae ibarat geledeg suarana ibarat geledeg ya Allah wa absaruhuma kal barqil khatib sareng ari pandanganana eta ibarat kilat anu nyamper Rek kumaha coba urang eta di jero kubur didatangan ku malaikat seperti kitu. Rek lumpat-lumpat ka mana, rek minta tulung ka saha. Fayakhriqanil arda bi anyabihima. Kemudian ieu malaikat tengah goyak-goyak nyobek-nyobek ngacak-ngacak bumi, ngacak-ngacak taneuh make taringna. Berarti malakal maut malaikat munkar nakir teu ngabogaan taring fayajlisanihi fayakulani lahu marrabbuka kemudian eta malaikat munkar nakir tieu calik di deukeut mayit kemudian ngucap kasih eta mayit marrabbuka saha pangeran anjeun fayaqulu la adri kemudian ngomong eta ruh teh teu nyaho kaula mah teu wauh jeung pangeranku sabab di dunia teu pernah ngawaro ka pangeran atuh metak ayeuna ge kula mah teu nyaho saha pangeran kaula barang kadenge jawaban seperti kitu tiruh anu jorek teh payunadi min janibil qabri kemudian aya suara ti belah gigireun kuburan idribahu gerak tenggelan eta jelema tah gerak tenggelan gerak siksa eta ruh anu keur dikubur teh fayadribanihi miqamatan min hadidin kemudian ditenggelanlah ieu mayit make panenggel anu dijieun tina besi lawijtama'al khalaiqu kulluhum lam yuqalluha lamun seug dikumpulkeun seluruh makhluk nu aya di alam dunia ieu pikeun ngangkat eta peranti nenggel pergi nyiksa mayit ya lam yuqalluha maka moal kaduga eta mah saking gede-gedena eta jeung saking berat-berat ya Allah saking ku hayang puas nyiksa jelema di jero kubur sabab kalakuanna di dunia tidak nurut ka Allah sareng ka Rasulullah wa yasta'illu minha qabruhu naron kemudian pas ditenggel eta si mayit ku palu anu sakitu gedena teh maka hurung eta kuburan teh kuseuna akibat pukulan eta sakali nenggel bijil seuneu keur nyeri langsung kadurup naudzubillah min dzalik sanggeus ieu mayit disiksa ditenggelan ku malak munkar nakir summa yatihi rajulun qabihul wajhi kemudian datanglah lalaki anu sangat jore rupana teh jore patut pikasebeleun lamun misalkan anu maotna teh lalaki pasti nu datangna teh seorang awewe anu jore patut pikageleuheun mun tinurihi jeung eta nu datang teh ngaluarkeun bau anu sangat bau fayaqulu jazakallahu syarran kemudian ngucap pieu lalaki nu jore teh
Semoga Allah ngebalas karena segala perbuatan jore anjeun. Fa wallahi maka demi Allah ma amilta anjeun teu pernah ngalakukeun amal-amal soleh waktu ke dunia. Bal kunta bati'an anit ta'ati, akan tetapi justru anjeun sangat lelet kedul tina ngalaksanakeun taat ka Allah. Wasari'an fi maksiatillah, tapi sabalikna anjeun sangat bersemangat, anjeun sangat burunggusuh tina ngalaksanakeun maksiat ka Allah. Rasakeun tina ieu ku maneh akibat maneh loba maksiat di alam dunia. Barang ngadenge ieu mayit sareng barang nempor panu jore patut teh pakulu, kemudian ngomong ieu mayit teh, man anta ma ra'aitu fid dunya aswa minka, ari anjeun teh saha kerah ku jore-jore teuing. Jawab maneh ge meuni bau-bau teuing, kaula selama hidup di dunia teu pernah nempo jelema anu pangjore-jorena seperti anjeun. Fayaqulu, kemudian ngucap ieu jalma jore teh, ana amalukal khabis, kanyahokeun ku anjeun kaula teh amal maneh anu jore tia waktu keur di dunia. Dirupakeun ku Allah seperti kieulah amal maneh waktu keur di dunia, jeung bakal maturan maneh di jero kubur nepi ke kiamat. Urang boro-boro dibaturan ku jalma jore patut nya awakna bau, bari dibaturanna lila lain sapeting dua peting. Coba eta saan bae urang sare sakamar bijeng awewe anu jore terus awakna bau, manating urang hayang buru-buru isuk, hayang buru-buru kabur. Ieu mah lain sapeting urang dibaturan teh, tapi nepi ka poe kiamat. Naudzubillah min dzalik. Saparantosna kitu summa yuftahu lahu babun ilan nar, kemudian dibukakeunlah pikeun eta si mayit ya panto tina neraka. Fayanduru ila maq'adihi finnar, maka ieu si jalma nu keur ngaringkuk di alam kubur teh dibaturan ku amal jorekna nempueun tempat balikna di neraka. Fala yazalu kadzalika hatta taqumas saah, terus-terusan teureun-eureun ieu jelema teh mengalami siksaan jeung dibaturan ku amal jore nepi ka poe kiamat. Mudah-mudahan urang mah amal petot oge sing menang rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa yuqalu yuftanul mu'minu fi qabrihi sab'ata ayyam, sareng dicarioskeun dina hiji riwayat, dina hiji pendapat bahwa jalma mukmin teh di kuburanana bakal diuji selama 7 poe. Wal kafiru, sareng ari jalma kafir bakal diuji arba'ina yauman, bakal diuji 40 poe. Diuji teh salah satuna ku pertanyaan-pertanyaan bakal diintrogasi selama 7 hari atau 40 poe. Iyalah dalil orang-orang mukmin anu sok ngayakeun tahlil 7 poe atawa 40 poe, iyalah dalilna, lain nurutan tradisi agama Hindu atawa Buddha. Panaya eta ustad ngakuna mah anu ngomongkeun cenah tahlilan 7 hari 40 hari eta teh nurutan tradisi Hindu atau Buddha, bati ngaingko ditu nyaho.
Ngeunah wae sungut eta ngomong aing mah lain nurutan agama batur tapi aing mah karunya bae ka ahli kubur urang. Ngaji heula dako bereskeun kakarak dakwah bab mayit, kakarak ngomong bab mayit ulah sangeunahna. Atuh rek naon bari lagi aing nutur-nutur ka batur. Kos nu kitu bae urang teu boga pendirian. Heuheuy. Ngaji heula bereskeun ta euy. Hehe. Qala Nabi alaihi salam parantos ngadawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man mata yaumal jumu'ati amanahu Allah taala min fitnatil qabri. Saha jalma anu maot dina poe Jumat maka bakal diselametkeun ku Allah taala tina fitnah kubur. Atuh kitu ge nu maotna jalma mukmin, ari jalma kafir mah anu maotna jan poe Jumaah dur-duran lohor ge tetep ae begono. Ieu mah aya keringanan teh khusus pikeun jalma mukmin. Kitu oge diamankeun teh tina fitnah kubur lain siksa kubur. Bedana fitnah kubur jeung siksa kubur, ari fitnah kubur mah pertanyaan ti malaikat munkar nakir eta fitnah ujian. Sedangkan ari siksa jadi siksa we akibat amal perbuatan. Wa fil khabari sareng dicarioskeun tina khabar an Abi Umamah al-Bahili radhiyallahu anhu ti Sayyidina Abi Umamah al-Bahili radhiyallahu anhu idza tufiya ar-rajulu wa wudi'a fi qabrihi ja'al malakul mauti. Ketika seseorang parantos wafat terus eta si jelema nu wafat teh disimpen dina jero kubur maka bakal datang ka eta mayit teh malakal maut wa qa'ada inda ra'sihi. Terus diuk eta malakal maut teh digigireun sirahna si mayit wa adzabahu terus nyiksa eta ka si mayit wa darabahu darbatan wahidatan bimitraqatin maka bakal neunggeul ka eta mayit dengan tenggelan make godam palgule. Ialah ripuhna jalma anu selalu maksiat di alam dunia. Ketika ieu mayit dihajar ku malakal maut make palu godam teh lam yabqa udwun minhu illan qata'a wa yaltahaba qabruhu naron. Maka seluruh anggota tubuhna remuk bararuntung jeung bakal ngagegebur bakal berkobar dina kuburna seuneu naudzubillah min dzalik. Summa yaqulu kum biidznillah. Kemudian eta malaikat teh nyarios hudang sia maneh kalawan izin Allah. Fa idzan huwa qa'ada mustawiyan saha sayhatan yasma'uha bainas samai wal ardi illal jinnu wal ins. Maka ketika ieu mayit anu geus ripuh teh disiksa nu geus remuk jeung geus diduruk teh nangtung deui diuk deui kalawan izin Allah. Diuk deui bari kayan tegak terus kemudian ngajerit ieu mayit teh kalawan satarik-tarikna anu mana ieu jeritan teh kadenge di langit nepi ka bumi kecuali nu moal ngadenge teh nyaeta jin jeung manusia, kecuali jalma-jalma anu dipasihan kelebihan pikeun ngupingkeun kana eta suara jeritan di kubur.
seperti para nabi atanapi para wali atanapi siapapun anu ku Allah dipasihan anugerah pikeun nguping kana suara jeritan di alam kubur. Atuh urang mah lamun dibere teh mah kekuatan pikeun nguping kana jalma nu keur disiksa di jero kubur moal kuat urang mah. Para kumaha ge moal. Beda sareng Kangjeng Nabi atanapi Sayyidina Ali karamallahu wajhah mah. Sayyidina Ali mah pan lamun jarah teh pernah hiji waktu ngobrol bae jeung kuburan. Datang ke kuburan teh Sayyidina Ali mah memeh babacaan teh pan ngobrol heula jeung ahli kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Anu nembahan di jero kubur. Waalaikumsalam. Sareng Sayyidina Ali, coba omongkeun eta kaayaan anjeun di kubur kumaha ayeuna atawa arek kaula heula nu carita ka anjeun. Itu diajakan ngobrol ku Sayyidina Ali. Ngan caritana moal akan dicaritakeun lengkap, bisi panjang teuing engke deui we. Iraha-iraha karak dicaritakeun. Yaqulu lil malaki, kemudian ieu si mayit anu disiksa teh ngomong nanya ke malaikat, lima fa'alta hadza, kunaon anjeun teh ngalakukeun kaula saperti kieu-kieu teuing. Walima tu'adzibni, sareng kunaon anjeun teh wahai malaikat make nyiksa kaula. Faqad kuntu aqimus sholata, padahal sungguh kaula teh baheula keur di dunia geus ngalaksanakeun salat. Wa uaddi zakata, sareng kaula ge geus ngalaksanakeun zakat, geus ngaluarkeun zakat. Wa asumu syahrul Ramadan, ketika datang puasa Ramadan kaula ge milu puasa. Tapi kunaon anjeun make nyiksa kaula seperti kieu wahai malaikat. Aduh, lamun urang inget kana ieu. Pan urang ge salat mah salat, puasa mah puasa, zakat ge ari sataun sakali mah fitrah jaosok. Teu aya jaminan urang bisa salamet. Nah sih bating aya amalan urang anu lainna anu ngakibatkeun urang disiksa seperti fayaqulu, terus ngajawab ieu malaikat kana pertanyaan si mayit tukang salat, tukang zakat jeung tukang puasa teh. U'adzibuka bi annaka mararta yauman bimadlum, kaula nyiksa ka anjeun sanyana anjeun pernah ngaliwat hiji kaum anu keur didolimi. Wa huwa yastagisu bika, sareng eta si kaum teh minta tulung ka anjeun. Falam tugishu, tapi anjeun henteu nulungan ka eta si jalma. Ieulah metakan urang kudu waspada. Tingali belah kiri tetangga urang, tingali deui tetangga belah kanan urang, bisi aya nu keur butuheun pertulungan urang. Tingali deui budak yatim anu miskin bisi butuheun pertulungan urang. Ulah sampai ka ari urang hirup ngeunah-ngeunah sosoranganan tapi tetangga mah kekoceakan teu beugeun beas. Ieulah urang kudu waspada, bisi jadi matak urang disiksa. Sedengkeun ieu teh zaman ayeuna mah jelema geus hampir mementingkeun diri sendiri, mementingkeun masing-masing, teu peduli, jarang nu peduli kana nasib orang lain. Contoh leutik bae, simkuring geus hampir 3 tahun ayeuna ngajakan supaya nyisihkeun duit sapoe gope ajang budak yatim atau fakir miskin, tapi nepi ka ayeuna malahan beuki eueuh anu daek nyisihkeun duit gope sapoe jang budak yatim. Ridho keneh dipake meuli rokok sapoe sabungkus hargana 20.000,
daripada dibikin kayatim sapoe 500 perak. Lieur aing menepo jelema nu kitu. Ulah sampai rokok ngahalangan anjeun asup ka surga. Ihi. Emang moal karasa kitu cek rokok teh sia ngeunah bae. Arek asup ka surga aing ye saksina baheula sia di dunia teu mentingkeun anak yatim jeung fakir miskin. Sia diberi harta ku Allah tapi dipake ngeunah-ngeunah bae, ngahambur-hambur duit dipake meuli udud aing tah saksina dikanyotan ku sia unggal poe. Rasakeun sia ayeuna ku aing diseret ka neraka. Lain ulah ngarokok da aing ge beuki teu ngarokok mah. Tapi ulah sampai ari urang ngarokok anu hukumna makruh rela sapoe 20.000 25.000 eta teh paling leutik. Tapi nyisihkeun duit sapoe gopek yang kepentingan anak yatim meuni hese. Ustad di kampung sing jererit hatena mah butuh dana jang meuli ikro, butuh dana jang meuli kitab, eueuh nu peduli. Di kampung mah di kota ge komo meureun teu nyaho da aing meuli orang kota. Karasa pisan ieu ku sim kuring. Di kampung mah ari budak diseret-seret ka ustad titah ngaji tapi teu mawa ikro acan. Nu kudu memodal meuli ikro jeung meuli kitab teh ustadna. Boloon amat eta aing nepoklot model kitu. Leheung mun sok barang bere mah ka ustad. Ku ustad meureun dibelikeun deui jeung meuli kitab jeung meuli ikro. Ih, aing kan zaman ayeuna. Geus eueuh kepedulian kana agama teh. Hayangna nikmat-nikmat sosoranganan wae. Hayangna teh kawin nyeun budak seredkeun ka ustad jadi soleh. Ustad nu babak belur nom. Goblok kita kolot model kitu. Ieu mah di kampung kuring nu kitu teh karasa kusim kuring, duka di kampung lain mah. Mudah-mudahan mah ulah seperti kitu. Wa shallaita yauman wa lam tatanazzah min baulika. Sauri malaikat anjeun ge pernah salat di hiji poe tapi anjeun teu beres ngisangna, teu beres susucina. Ieu nu matak ulah sampe nganggap sepele eta ka ustad-ustad anu di kampung di majlis-majlis taklim anu ngajarkeun ngisang, anu ngajarkeun wudu, anu ngajarkeun salat, ulah ngapenteng. Ulah mentang-mentang lah tibangge ngisang, tibangge bersusuci. Kitu-kitu wae. Justru eta kuncina amal ibadah teh timimitina ngisang heula, terus wudu, terus mandi adus dan lain sebagainya. Eta. Tapi ustad anu ngajarkeun bab-bab nu kitu eueuh hargaan di mata masyarakat. Mulia keneh ustad anu ngadakwah setengah jam atawa sajam bari ngalawak cecengiran di luhur panggung nepi ka 10 juta dibayar. Ngadon ngalawak doang. Ngajina mah saeutik. Tapi ustad anu beurang penting ngajarkeun bab mandi, ngajarkeun bab wudu, ngajarkeun bab salat, ngajarkeun alif-alifan dipandangna sebelah mata ku masyarakat karasa eta ku aing. Hi. Apakah kemal dihisab di yaumul kiamah? Tunggu tanggal mainnya. Aing udah panas ya ngaji. Anu bieu dicaritakeun ku pangarang kitab Daqaiqul Akhbar teh pabana bihadal khabari anna nusratal madlumi wajibatun. Sebab jelas dalilna ieu khabar teh bahwa nulungan ka jalma anu terdolimi, anu teraniaya eta teh wajib hukumna. Kama ruwiya anin Nabi alaihi salam sakumaha anu diriwayatkeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ra'a madluman fastaghasa bihi wa lam yugishu duriba fi qabri mi'ata sautin minan nar. Sajalma anu ningali
seseorang anu nuju teraniaya, kemudian orang eta minta tolong kasih jalma nu nempokna, tapi teu daek kenolongan sama sekali, maka bakal ditenggel di jero kuburanana 100 cambuk tina seuneu neraka. Waruya anin Nabi alaihi salam, sareng diriwayatkeun ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arba'atun nafarin ya'ti bihimullahu yaumal qiyamah, bakal datang 4 kelompok menghadap Allah Subhanahu wa taala ala manabira min nuri wa yudkhiluhum fi rahmatih. Ieu jelema teh berdiri di atas mimbar anu dibuat tina cahaya, kemudian digiringkeun asup ka surga, asup kana rahmatna Allah. Kila naros sebagian para sahabat, man ulaika ya Rasulullah, saha eta teh ya Rasulullah? 4 kelompok anu digiringkeun ka hadapan Allah bari sareng nangtung dina luhur mimbar, tina mimbar anu dijieun tina cahaya teh. Faqala alaihi salam, maka ngadauh Kangjeng Nabi, man asba'a jai'an, hiji nyaeta jelema anu ngawaregkeun ka jalma anu nuju kalaparan. Nu mata sedekah ka fakir miskin, eta teh gede pahalana. Sedekah ka yatim, sarua eta ge yatimna anu miskin deui, aya nu beunghar mah ulah. 2, jalma nu bakal digiring di hadapan Allah tina mimbar tina cahaya sareng bakal asup kana surgana Allah teh, au jahaza ghazian fi sabilillah, jelema anu mere perlengkapan ka prajurit-prajurit anu keur berjuang di jalan Allah. Di urang mana perang di medan perang eueuh, perang fisik mah, tapi ieu perang melawan kebodohan. Supaya anak didik, supaya generasi Islam teh ulah bodoh, supaya pinter, ieu ge keur perang fisabilillah. Bere bantuan ta, bere perlengkapan ta para ustad anu keur berjuang melawan kebodohan teh. Butuh ikro kah, butuh kitab kah, atau butuh daang kah? Da ustad ge butuh dalalahar lain malaikat. Bantu ta eta ustad-ustad anu ngajarkeun alif-alifan, anu ngajarkeun ikro, anu ngajarkeun bab wudu, bab ngisang, bab salat. Eta teh prajurit-prajurit Allah anu keur berjuang di medan perang, anu kudu dibantuan ku urang, ulah hanya saukur disiksa hungkul berang penting kita ngajarkeun budak, tapi ari kehidupan ustad eueuh nu merhatikeun. Au a'ana dhaifan, atau jalma nu nolong ka jalma nu lemah. Au aghosa malhumfan, atawa jalma anu nolong jalma nu keur teraniaya. Jadi aya 4 golongan anu bakal naik mimbar tina cahaya menuju rahmatna Allah. Hiji, jalma anu daek ngawaregkeun jalma anu keur lapar, dalam arti daek meret kadaharan, daek nyumbang. 2, jelema anu nyumbang perlengkapan ka prajurit-prajurit Allah. 3, jelema nu daek nulungan ka jalma lemah. 4, daek nulung ka jalma anu keur tertindas atanapi nu keur teraniaya. Waruwiya an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, sareng diriwayatkeun ti Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ta'ala, annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Anas nyarioskeun bahwa Kangjeng Nabi kantos sasauran, idza wudi'al mayyitu fi qabri, di mana-mana mayit geus diletakkeun, geus disimpen dina kuburanna,
wa uhilat turabu alaihi jeung taneuh oge geus nuruban ka eta si mayit teh. Yaqulu ahluhu wa auladuhu, kemudian ngomong eta keluarga si mayit atau anak-anak si mayit teh, wa sayyidah, wahai pemimpin kaula anu geus maot, wa syarifah, wahai orang mulia yang telah meninggalkanku. Nggih. Aya kan anu sok kitu tah. Dicengcerikan mayit teh bari jeung sasambat, wahai pemimpinku, wahai orang yang mulia di antara kita, engkau telah pergi meninggalkanku. Sawaktos malaikat ngadenge jeritan keluarga sareng anak-anakna anu sasambat ka mayit, fayaqulul malakul muwakkalu, kemudian ngucap eta malaikat anu ditugaskeun nguruskeun mayit, atas ma yaquluna, kadenge eta kusia eta keluarga maneh jeung anak maneh ngomong kitu, wahai tuan, wahai orang mulia, kadenge henteu kumaneh eta ngaromong kitu. Fayaqulu, terus ngomong ieu si mayit teh, naam sumuhun ka kuping. Fayaqulu, terus nyarios deui ieu malaikat, anta kunta syarifan, emang heukrah maneh jelema mulia, rumasa teu maneh jadi jelema mulia. Fayaqulul abdu, kemudian dijawab ku ieu mayit teh anu doraka teh, hum yaquluna dzalik ya laitahum yaskutun. Malaikat anu ngomong kitu teh sanes abdi, tapi maranehanana we nu ngaromong mulia, nu ngaromong pemimpin teh, kahayang manggis lah tong ngomong kaula di daerah, ternyata geuning kaula mah dianggap mulia selama ieu teh geuning hina di kuburan mah kusabab bawa dosa. Ternyata kaula anu diagul-agul ku santri, dicium di bulak-balik leungeun ge henteu we bujur sugan mah diciuman. Geuning pas maot mah abdi teh eueuh hargaan kusabab kaula baheula sombong, kusabab loba murid, kusabab terlena dengan pujian murid-murid kaula. Kaula ge baheula sombong di alam dunia teh kusabab kaula loba harta, sahingga kabeh ge manut sujud sugan maka aing. Dai ku duit mah tu kabeh ge taluk zaman ayeuna mah. Ya laitahum yaskutuna, kahayang teh geus lah ulah ngomong-ngomong kitu wae aing era ieu ku malaikat. Barang ngadenge kitu ieu malaikat dia kesel nempoe si mayit, fayud gituhul qabru fatahqalitu adla'u, kemudian digencetlah ieu mayit nepi ka remuk tulang rusukna. Ya Allah, sawaktos ieu mayit anu doraka teh dikuburna digencet ku taneuh nepi ka remuk tulang rusukna. Wa yunadi fi qabrihi, kemudian ngajeritlah ieu mayit teh, wa adama wa zalla maqama wa nadamata wa ala fasu'alah. Aduh, ieu kesiksaan teh geuningan kacida beratna, ieu siksaan anu keur dihadapi ku kaula teh. Jeung betapa hinaana ieu tempat teh geuningan baheula mah kaula tempat geungeunah bagaikan istana waktu keur di dunia, panas saeutik make AC, tiis saeutik make penghangat ruangan, tapi di dieu mah eueuh kipas angin acan. Hanjakal kaula hanjakal baheula teu ngalobakeun amal soleh di alam dunia. Hanjakal kaula baheula katipu ku pujian batur sehingga kaula takabur jeung sombong.
Aduh Gusti, geninganan iya pertanyaan teh lain pertanyaan soal matematika anu gampang, tapi iya mah berupa tuntutan pertanggungjawaban seluruh amal ketika orang di alam dunia. Jeung anu ngaintrograsi nage lain banpol, lain polisi, tapi malaikat anu bengis anu teu boga rasa belas kasihan. Ia terus mayit teureun-eureun disiksa bari jeung jejeritan seperti tadi, hatta tadkhula awwalul lailati jumu'atin min rajaba min amihi dzalik, nepi ka datanglah hiji peuting maleman Jumat mimiti tina bulan Rajab tina taun eta. Fayaqulullahu ta'ala ushidukum ya malaikati, kemudian dina eta malam Jumat pertama ti bulan Rajab ya Allah nyarios saksikeun ku araranjeun wahai malaikat-malaikat kaula, inni ghafartu lahu sayyiatihi, kaula bakal ngahampura ka eta si mayit sakabeh kesalahan-kesalahanana, wa mahautu khotoyahu jeung segala kesalahanana anu geus diperbuat kumanehanana di alam dunia, bi ihyaihi hadhil lailah, kusabab ieu si mayit teh pernah ngahirupkeun malam Jumat pertama di bulan Rajab. Iyalah nu matak urang kudu waspada ketika yang harupan bulan Rajab anu insyaallah sakedeung deui bakal datang ka urang moalila oge. Ingetkeun ieu hadis, minimal ieu rekaman teh simpen puter supaya engke malam Jumat malam pertama di bulan Rajab ulah poho. Hirupkeun eta malam Jumat pertama di bulan Rajab teh dengan berbagai ibadah. Lobakeun sedekah lamun mampu, bagikeun duit mun mampu. Lamun teu mampu, lobakeun wiridan, lobakeun ngaji, lobakeun salat tahajud bila perlu tong sare malam Jumat pertama di bulan Rajab eta. Lobakeun istighfar dina peuting eta supaya urang menang ampunan ti Allah sareng menang rahmat Allah ketika orang di jero kubur. Wallahu a'lam bishawab.